janten panglipur kalbu, pangbeberah kana manah, khususna kangge warga baraya anu emut ka lembur miwaas ka desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Wilujeng patepang di sareng pribados di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah, dina dinten ieu pribados tos aya di Kampung Legok Jati, Desa Cigunung, Kecamatan Parung Ponteng, Kabupaten Tasikmalaya, kangge ningal kaendahan alam nu aya di palihan dieu, oge urang ningal perkampungan terpencil di palihan dieu. Hayu urang tingal sasarengan. Assalamualaikum. Salam. Damang. Nuju naraon ieu teh? Nuju ngangin. Ngangin. Nuju Abi teh ngangin. Muhun abi teh ngalangkung ka dieu. Ningal aya dua bumi gitu. Janten we hoyong ningal asa kantenan silaturahmi. Dupi sareng jenenganna Ibu saha? Amah. Ibu Amah, Ibu Ibu mah Bi Karsiti. Ibu Karsiti, Bapak Bapak Jumad. Itu mah teh damang ai saroge mah itu teh Bapak Oh, Dedi. aya di Aya di bumi. Nuju teu raraos itu Bapak Dedi itu teh. Bapak Dedi itu teh teh teu raraos. Oh, muhun. Kita pacapean upami jenengan serang ari ieu panen gitu sok. Ai kapoyan teh sok ieu geuning upami eta teh. Vertigo. Muhun gitu. Ibu teh leres munggul bumi. Muhun. Oh, Dua bumi ya. Muhun. Janten ieu teh pang akhirna di dieu ujung. Muhun. Saya deui ka paling ditu Teu mah. aya ieu di ditu mah di lewat jalan. Tadinya emang aya dua bumi, Bu, ieu teh di dieu teh. Muhun dua bumi. Tos sabaraha tahun ieu teh, Bu? Ieu teh dua bumi di dieu teh. Abi mah tos putul ge tos seueur kapan sabaraha tahun? Ibu sami. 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 Oh. Sabaraha tahun, Bu, kira-kira, Bu, sabaraha tahun? Ieu teh. Muhun. Oh. Aya mah 60. 60 tahun di dieu. Ibu sami. Sami. 60 tahunan. Apa tutur-tutur sareng ieu. Muhun. Sami ya 60 tahun. Entah yang ngaliat tuh. Bade ini. Upami gaduh acis nama. Ieu mah geuning teu gaduh acis mah kumaha nya berjalan. Ya, muhun. Gaduh acis bade. Insya Allah bade ieu teh nya ka putra. Mudah-mudahan. Menetakannya ka putra sareng putra gitu insya Allah anjing deui lah eta mah aduh Gusti. Nuju kararosong gini. Muhun. Sanes teu hoyong gitu. Kadang bosan bumi hoyong gitu ngan teu ai ieu mah nya. Geus we Ieu cicisna. Sadidinten sok kana naon, Ibu? Ieu mah kana naon? Dagang sawe. Ngari ieu nomor sato gitu. Kan sok ukut sapi. Oh, ngukut sapi, alhamdulillah tuh gaduh sapi. Nya nganu batu. Batu ukur. Nya urang mah ieu. Muhun, muhun leres. Ya we ka Serang we ari Ibu. Serang we ngaramet. Lumayan ngaramet aya tanur, ya ayeuna usum Tanur, panen. Ai teh kitu mah da itu mah. Nu penting mah aya we nya. Lumayan. Aya pemasukan gitu. Ngahasilkeun naon nya. Nyelang-nyelang urang meser. Eta mah alhamdulillah. Teh kumaha? Kumaha engke hasilna teh? Bagi hasil. Nah, gitu enggak. Oh, iya tah, ya hasilna. Hasil Kenging gacong. Alhamdulillah. Ieu tos ieu teh di kamanakeun? Oh, tadi Eta nembe da geuning panas. Teu aya panas. Oh, teu acan garing. Upami aya 2 dinten masuk garing beres we gitu. Sana ka bumi dia mah teu acan ieu beres. Teu acan garing Aya 4 karung nya. Dihear. Oh, sakedik-sakedik cenah. Ah, sanes karung. Sakedik. Ieu teh disarengan ku ibu. Muhun. Tos ieu kumaha pami tos dipoe? Dituang di heler. Disangu. Udah masing si Mas Doni sok kita sok mah. Ayo. Muhun. Mana terlalu ya. Udah aduh Muhun ieu. Diheler terus diical. Tara disangu. Dituangnya Bu nya, sarang asin, sambalnya Bu. Duh nikmatnya Bu. Janten, oh, janten teu diical di Ah, dituang sama kitu aya aya lalap-lalap gitu teh. Komo ku lauk mah Bu dibakar mah nya Bu nya. Duh nikmat raosnya Bu. Sareng asin, sareng lauk kumaha aya na we. Ayana rencangna. Atuh raosnya ibu gaduh simpenan. Tapi sanes simpenan eta beas maksa teh gitu. Muhun. Pare. Simpenan beas pare kangge tuang. Wargi-wargi sadayana sanes simpenan. Kangkong kangkong ke kapayun deui. Tah gitu kangge anak incu pami kade nya Bu. Muhun, muhun. Kanggo anak incu kitu kade teh kapan bisa gitu. Muhun leres. Teh ngiringan dia. Gitu. Juga mama pula Eta mama Deiki. Muhun. Nya keur mah Pusri. Nyaruun. Hah? Saha? Nyaruun ini. Eta ditiung. Oh, namanya kudu diri haji-haji tuh. Nah, wargi-wargi sadaya ieu putrana Ibu Karsiti. Karsiti. Sareng teteh Teteh Tita ya. Teteh Tita. Migeulis teteh. Sabaraha yuswa teh? Ah, ya 35 ya, 35. Buka dina KTP. Anom keneh. Ada. Meni resepnya nya ge mung dua bumi tapi kebersamaan teh resep gitu teh kompak. Alhamdulillah da ari nyambut mah di dieu mah sok Alhamdulillah. Liring-liring dapat abi gaduh kanggo ngangin di ditu tah sok eta arami meuni ah cenah di dieu mah pemandanganna. Muhun meni raos teh. Saya pemandanganna Bu raos duh. Horeaman uy hari ka dari teh aram. Sok duh bararobo di ditu nu paling. Hoream uy cenah. Halimun puguhan piwarang ka dieu teh kira. Siap jeung mamah ya ku di isin. Siap. Nu siang keneh mah ngaliwet tadi. Apaan tadi teh aya putra abi nu ti Bandung. Oh iya. Tos widi eta ya nama. Uy da namanya ti Pamijahan namanya teh darah heula. Eta iya namanya teh sareng putra nu Cibalong gitu. Eta non teh buat rame ieu deui sampo. Raos. Eta. Telat wargi-wargi sadayana. Kita teh tadi kapali dieu teh. Aya lauknya deh mantap. Ayo sambal. Aya sambalnya Bu. Telatnya ka dieuna. Ah, mama mah luar teuing cenah abi nu nutan ke motor bisi tigeledug entong cek. Nembe jam 2. Ya lah insyaallah nya. Sanes waktos. Sekarang ka dieu deui. Ai jadi mah kamari tanu ulinnya tanu di Desa Raja di Mang Henry tanu eta bumina eta gitu. Ngaliwat anu hiji. Anu hiji. Muhun ngaliwat heula dirinya dipangliwatkeun. Raos. Ayo ah, iraha-irahanya wargi-wargi sadaya urang kapalihan diri urang ngaliwat sasarengan sareng ibu. Nah ibu atur nuhun, abi bade ningalian ka nu sanes deui. Mangga mangga mangga. Atur nuhun waktosna teteh. Hapunten diwagel ka sadayana. Sarehat sadayana. Sami. Amin. Ha wargi-wargi amin amin amin. Wargi-wargi sadayana hayu urang tingalian ka palihan ditu raoseun pemandanganana. Ya, sok pilari. sakitu video nu kapihatur di lembur Legok Jati, Desa Cigunung, Kecamatan Parung Ponteng, Tasikmalaya. Waktosna pribados pamit mundur, wilujeng kantun permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.